Alam dunya geus pacimeuh, bencana datang ngeureuyeun, nu maksiat beuki macet, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunya beuki keung, loba jalma nu malaweung, nu doraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeng. Alam dunya beuki ruksak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus nincak. Alam dunya geus pakeuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah ge raruntuh. Alam dunya beuki ancur, jalma-jalma geus lalacur, silih hewan jeung dulur, poho kana alam kubur. Alam dunya beuki poek, geus loba jalma nu pasek, umat Islam silih ledek, ka ulama wani ngadek. Alam dunya beuki anger, loba jalma anu sasar, kana takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunya geus teu caang, loba beja anu mangmang, ngabohong geus teu kapalang, berita geus nyararimpang. Alam dunya geus teu angger, loba jalma anu lieur, ka pasantren beuki minder, kana salat ngabalieur. Dunya geus tereh kiamat, hayu gancang geura tobat, geura jauhan maksiat, meh bagja dunya akhirat.